Ta anu bakal salamet maneta jauh walaupun digodaku setan jarang kena ku setanetaman lantaran jalanmanan nggak sebenar berdia api kalau did di kalau dijagakolo naon sabab na, karena istiqomahna anu patenngka Allah itu <tuh> أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فكأنه يقول ليس كل مخصص بالآيات والكرامة مخلص من الآفات بل قد يكون بعد من خصص بالكرامة لم تثبت له الاستقامة Waka anau maka kaya satu ni kimu sonib iku yakulu bakal ngandika kimu sonib. Ing lapad lai seorang anak. Kulu mohos Apa saban-saban kang dentang tuaken. Bil ayati kalawan pirang-pirang ayat. Wal karomati lan pirang-pirang karomat. Iku mukhlison kang narima salamat minal apati saking pirang-pirang panca bahaya. Bal balik takutnya kuno terkadang lagi bukti, terkadang lagi ono, bak duman khusiso. Apa setengah wong kang den khusak kenya siman bil karomat karomat, lam tasbut lahul istiqomah, e, orang tetap lau siman opo istiqomah. Wal karomatul hakikatul hiya al istiqomatu maka utawi hakikat karomah atau karomah hakikat yaitu hakekat karomatul hakikat al istiqomatu iku istiqomah alatinya tani istiqomah tadomanaha kang nari menyimpen hanya istiqomah ma apa barang takodama sampun dinginnya si barang bihila karomati kalam pernah karomah alatiya kang utaya karomah khawarikul adat iku khawarikul adat Wa maka satu hari adat ya. Kota Solo ikut terkenal lagi hasilnya ya karoma hawari kul adat. Alaya di mana ing atas setangan uang lam ya orang ono ya maniku mustaqimun yang manis taman. kang sampurne. Raka si lan kang akeh apa barang tak dohir ya si hawari adat. ala di lemub tadiin ing atas pirang, pirang tangan pangkat mub tadiin wala tadharun ala dhahir ya karomah atau khawarikul adat al ahli tamkin ingat ahli wasilin ahli wasilin wal qulute sakabe ahli la ikutup saking ahli Allah taala wayang bagi maka ke sayogya ikhtiramuhum apa ngamulyakeunana ya ahli Allah wa ta'dhimum lan ngagungkeun ahli Allah lakin tetapi ne ya'dhumu bakal agung ahlul istiqamah apa al istiqamah ku aksalawi akeh aksaru ikule akeh aksaru ikule akeh aksaru iku lek min ahli saking ahli karamat. wallahu a'lamu bi muradihi bidali Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari dina hikmah anu nomor ka 108 nyaritakeun aya dua manusia hiji aya manusia pangkat mubtadiin diajar para sad yang ngamiian musulian ayajallma nlus bener berwusul kalau nah, itu <tuh> anuka hikmah Hanu nomor kepan lamun ditaliiti kurang Ibnu atauakan dari nyaritanyaeta ayat 2 jenis karomahnya iji aya Karma hawarkul adat anuka2 aya Karmah hakkekiah ngaran iji Karmah hawarkul adat kedua Karmah hakkeqah Dina satu antara dua ngagaduhan ciri ciri-ciri emang diantara na para sada aya jalma anu diberi karomah hawakul adat bedajeng nujen mana nu sejen doang urang-rang malempang na di tanah biasalah gitu dhohir doang orangrang dilemmpang aya jal nu lempang na di awang-awang aya aya an nu urang mempang na biasa di tanya aya jalma anu lempang na ngapak ngawung jumantara ngambah lautan ayah nu napak sancang ngaran aya Jalma anungus Tiberre keajaiban ka kalau Hawakul adat beda adat jenguran bisa lempang di Luhur cair bisa ngapak kaung Jomantara ulah disangka Jalmaungus bogak model gitulah salamet dinaasakabeh pancabaya awakawakan jengka gorengan hawa nafsulah disangka Jeng ulah disangka jalma nungus muskitu eta sahwat natea terjaga sulayana jeng agama eta terjaga jalma anunggus paten pokok nama ulah disangka kitu para sadaya kitu maka sakumaha ki musonib nyarita Ibnu Athaillah Sakandari ngomongna kieu laisa kullu sosin bi ayati wal karomah minal apat tebukti setiap jalma mesti ditangtukkan dina ayat yang ditangtukkan diberi karomat ke Allah saciduh metu saucap nyata bisa ngapak ngawung joman ngambah lautan itu eta teh ulah disangka muhlison salamat tidak sakabeh pancabaya pancabaya hawa nafsu bal balita kodiyakunu terkadang bukti sobil karomati setengah jalma anu ngagaduhan karomat hawakul adat anu ngomong nas situ socapnya atau sadurung winara bisa ngapak kawung Jomantara eta karomat anutu karomat hawarkul adat nukima la tas la al ististiqomahjallmatu Iiqomahh kadang-kadang diberre gitutah keajaiban q ka jadi kia jalma anu tacan pati istiqomah ge usul ka Allah na, tapi eta kadang-kadang kalau diberi hawa kul adat bisa nyaho bisa nganjang kapo bisa ngapak ngawung jomantara bisa ngambah lautan bisa itu padahal eta jalma tacan istiqomah ke Allah bisa bisa gitu tapi awas ulah disangka sangka eta jalma salamet tina panggoda iblis hawa nafsu. Nah, loba jalma nuti soledat anu geus sakti mandraguna ngapak kaung jomantara tapi kadang-kadang disoledatkeun ku iblis kubrak betul salamet para sadaya. Ulah gagabah. Eta ngarna karomat awarikul adat. ka kedua aya karomah hakekat ia anu bakal salat menuuyamatul <coughs> hakekat Karmah hakekatmajallmajal anu isiqomah di jalan Allah Dina dikirna istiqomah Dina ibadah tipe tingna isiqomah Dina ibadah ngajina isiqomah Dina ngajaga nafsuna diajar istiqomah Dina dawam dikirna diajar istiqomah. Alati tadoman hamata kodama. Anu tos jacah karayap tadi burin itu. Istiqomah tamat. Bikila pil karomati alati hawarikul adat. Paina tasulu alayadi yadiman lam yakun mustaqiman istiqomatan tamatan. Perbeda karomat hawarikul adat. Karomat hawarikul adat mah bisa berhasil jalmanutachan Iiq Hanupurnage jeng terkadang bisa jadi dhohir kebanyakan dinajal majal manukakeh diajar dikirrna Allah gitu wala tadharu alahli tam kini kadang-kadangjal manunggu berwusul kalaumaheta karomat kawah adat ditebongken nah, kalau para sadaya tadi tembongken kalau jadinya kita Ayah pangkat mutaadiin aya pangkat wasilin hari pangkat mutadiinmahjalke diajar diajar deket je Allah tapi tak Allah diberi karomat Hawiqu adat bisa bahasa nasa Sidhu metuah ucapnya tahusa durung Winara ngapak kauung Jomantara gitu? padahal etajallma tacan Istiqomah deket najeng Allah tapi kok bisa diberi gitu ulah aneh ta sanajan etajal diber itu takol lamun tachan Istiqomah ibadah na di jalan Allah tapi Inggris dibedakan kalau jeng Batur bisa gitulah etajal itu terbuka jaminan salamettina panggodana iblis jeng saja binnah beda jalma anu Istiqomah jalma anu karomat na hakekat. karomat hakekatmat hakekatma jalma-jallma anu bener-bener deket jeng Allah para sadaya deket na di atas Jalma anu tadi itu ya Dina dikir be Istiqomah salaatina Istiqomah tiburangna Istiqomah ngajina Iqomah ngajaga Ha na iststiqomah bener-bener Istiqomah kasebut nawaillin ta anu bakal salamet maneta jauh walaupun digodaku setan jarang kena ku setanetaman lantaran jalan mana nggak se sebenarnya berdiaping kalau did kalau dijaga kalau naon sabab na, karena istiqomah naan papen kalau Allah ituta pangkat wasillin nueta angka an nyambung ke Allah nueta tapi kadang jal manueta kok Allah tadi hawar adat biasa baik itukul adat dua ihhulah tadi itu ya bahasa nas metu ucapnyalah tapijal mengessuasilingnge nyambung Allah sehingga program dihatasan way Allah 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 Allahtahnu Anu dijamin ma kalau Insya Allah dijaga di raksatipang goda hawa nafsu nah itu pada se berarti etak karomahkah bagi dua aya karomah, karomah Hawariku adat aya karomah hakekat Karomah hawariku adatma bisa disampai atau bisa ditempuh bisa dijangkau bisa dicapai pujallmauka mukadiin diajar usul ke Allah ajar dikir kalau sehingga diberek kalau beda jeng batu sadu metu sa ucap nyata urusa durung winara bisa hiber bisa ngambah lautan gitu tapi karena kakarka permulaan jal menemmo itu mah teboga jaminan sala metina panggoda iblis kadang etak nudihanku iblis ngagulinggu braeh kamar kita dicantakan mekibar sisok Model kibal Ambin lo anuka dua ayaah karomat hakekat karomat hakekat ma, jalma anungus iststiqomah di jalan Allah anungus bener-bener wusul je Allah sehinggadinahat tenang gest saasaahan wayah Allah, Allah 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 program na Allah baik etetamah wasillin pangkat na sanajanjal nunggus wusul kalau nu model gitu kadang kalau tadi diberretucapnya tahu terke itu tapilahmunjallmagres Istiqomahna sammpuna ussul ke Allah na tanu Iima besar kemungkinan dijaga diraksa kalautina panggoda hawa nafsuna jeng saja Binah na. tapi kan orang neknangan Karmah hawarkul adata anu dikadek ke teraktea anu bisa hibert ya itu anu ngomong nastucapnya atautawa yang dijadikan jalma anu deket jeng Allah sana jate buka karomahdangmu tadi bahan salamet mahjal anu deket Istiqomana sampurna jeng Allah sana jante hawakul adatutul socapnya Ta urusa durung Minara bisa hibur bisa ngambah lautan tapi ngesteket je Allah nu ayaah programna Allah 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 Allahtahjal manuk itu anu bakal disalamatkan kalautina panggoda hawa nafsuna alhamdullah nah, orang belajar belajardzikir kalau belajar, ka belajar nggak bebenah hawa nafsu para sadaya karena paneta aiyaahkah bagi tilu aya alia sarnya Aah Amaliah thorikqah aya Amaliah hakkeqah Amalia Sariya Cuan tadipelajari kurang ilmu syariat diajar mubudia dimulai wudhu make cair dugiken karena salat jerukukuna kemudian jeng saja-bisaja binsa pakettina ibadah ditungtun takut syariat terus muaamalah na benerken cara baju nu dipakena cara samping nu dipakena cara dahahar nu dahaharhar nudiinm nah bener ketemu amalah Nah dan gitu ke karak munakah perkawinananak rapihan Abah ditunas sugan ayah jinh nge jadinya kekarak naik karena aiyah torekiya diajar u ngabenah diri lewat diajar torekoh Nu manaaba hari toremah hijilarmpikan deket yang Allah yang punya dikir baik manga tas manga tarus manga ngaji baik oke mangga para sadaya ngenempungsireqohmah Lilahil qolbi nga bersihken H berrsihan tata aya hasut ulaya dengki siri kuju bria jengka kabur fungsi torekoh tadi dinya lamun jalma okoh asup ka torekoh kesebut ahli torekoh tapi dina hate na ayak kene hasut iri dengki sok ngajak pasya jeng batur eta macan asup kana torekoh nah kenu katilu kakara amalia hakekia nanta fungsi na li islahil arwah kakara kima langsung roh para sadaya jelaskakah nga bersihkan arwah roh anu hubunganan roh roh anu mengenal Allah anu mustustaya sasaha itu hanya Allah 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 tahapan anu paling tinggi duka kacap uka mual kurang de, gerci, cindir, ke kurang mau pracicinnin tahapan kehii bagi besarnya mudah-mudahan disalamatkan q Amin itu tambah Layas tahdiru walllu halam biswahab